nanti ke Hedi. Ayo siang utang deh. Tadi bayar gitu. Woi, dah pok, woi. Iya kamu mewek gitu atuh, woi. Kelah bos eh ayah naon dengerin ke kio itu kelain bagong di pura-pura gitu ima urusan aing siasaha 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 sian usaha aing magis karuhan bapak anak siak naen ke dia bangsa tek naen si dabo anak sia buka hutang permen ku 500 anjing sia ya pirage 500 engke dibayar tenang en main di telajik ah rudek aing ayo naing mah nying sianya, pirage gope euy, melijar cok ge kuntungna hungkul. Tuh. Geus kewe burit ku aing anterkeun. Lah, tungguan we ye, ke aing ek manggil debt collector. Eh, sia reng he, asa lu tahu ya aing mah aya duit tuh dina ATM tapi teu bisa dicokot gope. Blok. Sae nya, sae, sia kalakuan euy. Cek aing ge tong jajan di warung jelema itu, sia mah dasar ujur katel. Yuk, banget, ganteng, banget, ganteng, anjing, siapa tuh itu sah, si renghe, the king of berwit, salah letik digedekeun, jadi hayang permen, tapi tongah hutang atuh, tapi lah 500, dengekeunnya eta si renghe jual mana berwit, yo, lamun ka warung na yo, piraning cak terles warung na unggul gimana kudu jajan kepanan. Guys, ini masih agar ganti baju. Kita ke Pongdot ya. Om. Pak. Maha Pongdot, lancar. Aduh, alhamdulillah, Pak. Lancar. Halo, Pak. Kuma ke mana? Lucu, STNK, Pak. Sok majukan. Mana euy awena? Mana awena? Punten mang geus paeh teh. Oh, jadi teu bisa asup? Teu. Alah, ieu foto menih mang, foto nage geus sinya eta aslina leuwihnya eta. Geus lah terurun lah. Biasa weh teh. Parantot turun tong titik mobil ogoh cicurna urang turun luat. Ya aing geus sarareueun ieu sia teu atas asup Pongdut cema teu pantes asup ngene ngegedahkeun. Anjing, geus paeh banget sia, Pak. Itu kan baik cacat ini lepon pak lain lepon presiden nge-ban kalau keluar pedang dan nanti gus sadayana turun ceng turun kumaha aja teh nah jadi iya rombongan tuh bisa asup yang diteportasi maknya pak dengan kenya ipong dute artis-artis gede Nela Supra Ek jadi ya terakhir mayar pajak nah, tahun 1870 gila dia letak pake mata eta kembali bos biasa weh atuh cucu ngurana aing teh kan baik-baik aing teh lembur jauh bae ka jauh atuh perang darah si Mamis mandi geus rareungit ai pas ka dieu kalah diusir deui sia mah jiga nu teu ideung bos aing teh mawa rombongan tuh euy aing teh capek ribut nang geus mana aya nu ararutan balik nah mani tarere pisan sia ngarublang teh euy lain tempat ngublang pilih eta mah tempat gay atuh tuluykeun we cai aing mah bandang atuh bikin lalaki gila garandeng ku edan.